Sok loba nu nanyakeun ka urang mang cenah atuh ajarkeun nyeun karinding. Hampura urang teh lain emu ngajarkeun, lain pedit ku ilmu ampun paralun. Ngan peda sakieu hungkul. Anu matak jadi bingungna ari karinding teh eueuh aturan baku. Nyieun karinding teh kudu kieu, ukuranana sakieu, tah panjang ti dieu teh kudu sakieu, hayang alus tah ieuna kudu kieu. Eueuh aturan baku seperti kitu nyieun karinding mah. Urang ge geus sababaraha urang aya nu diajar ka dieu. Bentuk mah bisa nyieun bentuk, disadana teu disada. Jadi masalahna kaseimbangan karinding mah. Eta nu perlu digarisbawahi mah bahwa karinding teh keseimbangan. Eueuh aturan baku ti dituna kudu sakieu, ieu kudu sakieu sakieu. Masalahna mah kaseimbangan eta hungkul. Ngan peureunan bisa dicokot diambil hikmahna, oh berarti kan kudu saimbang, tah kitu meureunana. Ti dieu ka dieu ieu jeung ieu teh kudu sarua misalna heuh. Ukuran ieu ka dieu beratna kudu sarua. Naon bedana jeung kahirupan? Oh heueuh, geuningan urang ge kudu saimbang ieu nyaimbangkeun antara dunia jeung akhirat. Loba cokoteunana sabenerna mah lamun diguar karinding, diambil hikmahna lamun dilenyeupan loba sabenerna mah. Peda urang kadang kalobaan teu nepikeun ka dinya teh da fokusna kana karindingna hungkul. Teu disuruhkeun jeung nu lain kan kitu.